Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pemirsa YouTube. Direncangan ku Mang Guru. Mang Guru bade neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Demung Janggala. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang Sumarsono, seri anu katujuh. Sok sanaos ieu dongeng digarap ku Mang Guru kalayan sing sarua basajan. Mudah-mudahan sasieun sabeunyereun sing ngajantenkeun panghibur kana kalbu, pangbeberah kana manah. Sakedap sateu acan Mang Guru neraskeun deui hanca carita. Sapertos biasa Mang Guru bade kintun-kintun ka sapalihna para pemirsa YouTube anu parantos masihan pairan dina kolom komentar seri anu kagenap. Kintun-kintuna diantawisna wae nyaeta kanggo Kang Dika RSBR Bogor hadir manco MGR, Mang Guru hatur nuhun. Sami-sami. Teras kanggo Kang Dede Rustandi, Waalaikumsalam WRWB. Urang Garot manco deui di Parayun, hatur nuhun. Teras kanggo Teh Ewi Rampan, Bogor Parakan Ciomas hadir MGR, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Tobri, Pasuruan hadir Mang, hatur nuhun. Teras kanggo Juragan Tahu, Mang Guru meni bahasa India merebes mili. Teras kanggo Teh Lia Ayulan dari Bawel, Waalaikumsalam WRWB, manco deui Mang Guru Taiwan, hatur nuhun. Teras kanggo Mang Hair Manglid, hadir Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Mamah Nuri Nurhayati, Mang Guru abdi hadir, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Nano Ar Sidik Cigarugui Tanjung Sari hadir Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Nenek Ani di Subang, duh kaparotan mancona, hatur nuhun Nenek. Teras kanggo Teh Enji di Pandeglang Banten hadir, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Jainal Official Majalengka hadir MGR, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Erik Sunandar hadir manco Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Aep Karsim mandako deui hatur nuhun. Teras kanggo Kang Ruslan ngadangukeun, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Darso Sumarno teras nyarengan, hatur nuhun. Teras panginten anu terakhir kanggo Kang Sani Koswarasan absen Mang Guru bilih majar teu manco, Selangor hadir ka Parayun sadayana pemirtub, hatur nuhun. Mohon kumwe ka sadayana para pemirtub anu parantos masihan pairan, oge kum ka sadayana pemirtub di mana bae ayana, wilujeng wayah kieu wilujeng manco wilujeng ngadangukeun. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang sami-sami ngabandungan deui kumaha jujutan ieu carios. Sok ka Parayun sadayana. Mitra-mitra pemirsa YouTube dongeng Mang Guru, komo deui si bibi ngarasa wajib keneh ngasuh listayu atuh saeutikna bisa-bisa mere conto ku kapangeran hate. Ibi, kami mah ingat wae kasih Adi, geus noron 2 peuting kaimpikeun wae, omong listayu sanggeus rada leler anu nyesa teh kariing hakna. Tong diemutan wae atuh enden, keun da si Raden mah tos jongjon mulih kana pangkonan anjeunna. Angur si enden ayu sing berag supados ibi jadi bingah, ulah ngemut-ngemut wae anu tos kalangkung, da moal aya mangpaatna ieu atuh enden. Nya ibi, ari kitu teh mah batan di lelewangku mangsa ka tukang mah mending netepi kahareupeun, tapi nya kitu geus pugu anu ka tukang-tukang mata kelewang, kahareupna oge asa teu katulu pebeng raseun ibi. Teu kitu mungguhing hirup mah enden, saha anu tarang isuk pageto mah nasib urang teh robih. Nya pasti atuh lebah-robahna mah ibi, ngan teuing robah ka mana, omong listayu bari neuteub kaluareun jandela kamar. Ari ibi mah teu waleh gede hate enden, ceuk si ibi.
Nya maksudna mah ngabubungah sugan wae dununganana teu terus-terusan ngulewut. Teu ayeuna manawi atuh engke mah urang diparangkeun pulih deui sabihari. Saha anu terang jaga mak den baris linggih di padaleman. Nah ngimpi teh kamalinaan Ibi. Nya teu mustahil dina hiji waktu mah kami cicing di padaleman. Tapi ukur jadi purah tukang ngejo, ngarah buruhan sahuap sakopeun, keur maraban anak anu teu puguh bapana. Nen ieu entong nyarios kitu, ceuk si Ibi ngagebes. Nya buat teuing eta murang kali anu ayeuna dikandung keneh teh baris nyandak darajat ka salira ibuna. Ibi mah asa kadinya loyogna tulupan teh, saha anu terang Den? Listayu teu ngomong, kalagek diuk deui dina sisi kasur. Keur kitu ti hareup kadenge anu mukakeun panto, ditema ku suara palupuh anu ngareket. Si Ibi nyingkabkeun reregan saeutik. Saha Ibi? Ceuk Listayu ngaharewos ka si Ibi. Tapi samemeh dijawab, reregan kamarna geus aya anu nyingklakeun. Listayu jeung si Ibi terus tarungkul. Geus sehat pisan ayeuna mah Lis. Sakinten juragan, tembal Listayu alon. Geus ulah nyebut juragan. Paman kitu, omong Raden Sungsang. Tah ieu samping bisi butuh keur salin. Bari sok nenden bungkusan. Meunang sajongjongan mah Listayu kalah ngahuleng. Kitu deui si Ibi bangun anu hookeun. Sanggeus nenden bungkusan, Raden Senapati ngaleos deui. Barang geus aya lengkahna ngaleos, Listayu kakara sadar yen bieu manehna teu nganuhunkeun acan, matak gura-giru wae bijil ti enggona. Nuhun, omongna alon, sanggeus manehna adu hareupan. Nya pek tarima. Lumayan wae atuh keur sakalian tas dicai. Bisi Lis aya pangabutuh mah nyarita bae ka barudak anu kagiliran jaga di hareup. Walon Raden Sungsang bari ku siwel nyieun seupaheun. Salila diperenahkeun di dinya, kakara ayeuna Listayu boga waktu pikeun cacarita jeung anu mere panyalindunganana. Biasana oge da nyimpangna teh ukur saliwat-saliwat. Sok rajeun soteh nyarita rada lila jeung si Bibi lain jeung manehna. Teu betah meureun nya cicing di dieu teh. Listayu teu ngajawab kalah tungkul. Wayahna wae lamun teu betah mah, keun sugan ka hareupna urang pernahkeun sing rada pantes. Keur saayeunaeun mah nya hampura wae da pamana loba keneh gawe. Acan kasiwar nempatkeun eulis. Pulang deui eueuh anu cacarita. Si Ibi ngahaja teu milu nyampeurkeun, ukur ngadengekeun ti jero enggon. Dupi jurag, omong Listayu sanggeus lila ngahuleng. Tong nyebut kitu, ceuk Raden Senapati megat kalimah. Paman kitu. Listayu balem deui. Rek nyarita naon bieu Lis teh? Dupi paman teh anu ti mana? Nanya bari semu asa-asa. Ti Cihawur, tembalna. Dupi kukupingan teh, paman uning ngakapun bapa. Atuh puguh wae, kapan waktu ngarurug ka Batawi teh. Paman babarengan jeung Kakang Suranangga. Anu matak basa mimiti tepung jeung hidep teh. Paman asa panggih jeung tuang Rama tah kitu. Listayu ngarenjag barang ngadenge katarangan kitu teh. Teu sangka geuning kitu jujutanana. Manehna ngabetem deui. Sanyana dina hatena mah loba pisan picaritaeun. Ngan nya kitu hese pisan ngedalkeunana. Paman rek ngarus heula barudak. Bisi minggu hareup tulus mapagkeun pidalemen. Bejana sumping na teh jumah engke. Ceuk Raden Sungsang. Bari jut turun deui ti imah. Listayu ngan saukur unggeuk. Paingan nyaheun ka enden atuh. Upami kawitna kantos caket sareng tuang Rama mah, omong si Ibi. Sanggeus Listayu asup deui ka enggona. Nya Ibi, ngan anu teu kahartina teh. Naha ayeuna Paman Sungsang jadi bilu ka musuh. Asa baluweung keneh mikiranna oge. Moal kitu Paman Sungsang teh kaasup gegeden anu ngijing sila bengkok semah. Ceuk Listayu.
Ibi mah teu ararapal kana urusan anu kitu. Panginten eta mah kaulinan para menak nen, ceuk si Ibi. Ah, teu kitu kabeh Ibi, ceuk Listayu buru-buru nempas. Geuning bapak kami mah milih tutumpuran ngabela Kangjeng Dipati. Tibatan kudu midua hate ka urang wetan mah. Ari leresan tuang Rama mah atuh ulah dicarioskeun deui nen. Anjeunna mah menak anu ngadek sacekna, nilas sapelasna. Maksad pisanggem Ibi mah anu sanes nen. Rupina teu kirang-kirang rerencangan tuang Rama kapungkur. Anu ayeuna tatan-tatan bade kumaula ka dalam anyar tah kitu nen. Ah, eta mah urusan maranehna Ibi, omong Listayu. Geus diilikan sinjang pamere teh atawa acan Ibi, ceuk Listayu nyalenggorkeun obrolan. Ih, teu wararantun teuing atuh Ibi mah enden. Mangga we buka ku nyalira. Sanggeus kitu mah berai bungkusan teh dibuka. Eusina samping rereng sadua-dua. Eleuh, boehna oge mani lemes. Matak diserodot tuma sanggem juru pantun mah, omong si Ibi. Kop atuh keur Ibi hiji. Ulah geulis, apan masihanana oge ka enden ayu. Barina oge piraku Ibi disamikeun sareng dunungan. Mun anu geulis bade masihan mah eta wae lungsuranana. Walon pangasuhna, samping teh ditatap diusap, seungit soga ka ambe meuni melebar. Geura anggo midang atuh ku enden. Ah, boro-boro hayang midang Ibi, moal pipanteseun. Da beteung geus mimiti mendeyang, omong Listayu bari ngarampa beteungna. Ieu mah sinjang bijilan wetan nya, ceuk si Ibi buru-buru nyalenggorkeun obrolan. Bisi Listayu kateterusan nyabit-nyabit perkara kandunganana. Atuda geus moal ka mana berasna lamun nyaritakeun eta mah. Tangtu kana ulekan katunggaraan, mangkaning apan saenyana anu keur kakandungan mah dipahing pisan ngagugulung kasedih. Kudu sina berak jeung hegar, sabab ceuk indung beurang oge eta teh gede pangaruhna ka jabang bayi anu keur dikandungna. Ku Ibi geus kajudi atawa acan, naon alatanana paman sungsang bager ka kami. Ah, lebeng nen ayu, mungku ngabandungan cariosanana nembe, ceuk emutan Ibi mah. Asa sanes bager pangarahan. Da kami oge teu boga pikiran kadinya atuh Ibi. Anu karasa teh najan tacan lila teu beda ti nyaah kolot ka anakna. Anu mata kami teu sapamadegan jeung Ibi oge. Naha kunaon atuh bet asa piraku paman sungsang aya karep milelehengkeun kami. Sabab asa beda geterna. Tah kitu Ibi. Cobian atuh papaekeun ku nyalira. Arek eta oge amun geus manggih waktu anu mustarima, tapi tangtuna oge nanyakeunana kudu ku cara anu lantip tur malapah gedang, omong Listayu. Mitra-mitra pumiar YouTube dongeng Mang Guru, dina pamustunganana mah Listayu teu kudu nanyakeun sabab Raden Sungsang ngajalanan ti heula. Paman teh geus janji ka diri pribadi hayang bisa malas kasayan tuang Rama. Ngan hanjakal ayeuna tos taya di kieuna. Anu matak pamales budi paman teh rek ditamplokeun ka eulis tah kitu eulis, ceuk Raden Sungsang waktu ngalaya deui Listayu. Nah kumaha kitu paman, kajantenan anu saleresna teh? Nya paman kungsi ditulungan ku Kakang Suranangga. Tembalna jep deui repeh jiga anu rek nataran picaritaeun. Listayu ngahaja milih jempe, bisi anu rek cacarita ngarasa dikagokan. Harita teh basa balad ukur rek nempuh jurit ka Batawi. Paman kungsi cilaka. Inget keneh di anu di lebah Teluk Jambe, rakit anu ditumpakan ku paman sabatur-batur ngadadak ti teuleum di tengah walungan. Paman kabawa palid, tapi kameh-mehan maot dicai. Ngan untungna teh gancang ditulungan ku Kakang Suranangga. Da ceuk syariatna, lamun harita tuang Rama teu ngetohkeun pati nulungan, geus tangtu paman moal kajait deui tina balai, tah kitu, omong Raden Sungsang. Listayu jeung pangasuhna ukur molohok barang ngadenge dongengna kitu teh.
Anu matak paman teh bangetnya tumarima salawasna sok tumanya dina hate iraha bisa panggih deui jeung Kakang Suranangga heg kabeneran ninggang dina waktu rineh lain kunaon apan bieu oge geus disebutkeun hayang males kasayanana sabab paman geus ditumbu umur anjakal tepi ka papisahna deui paman teu kungsi tepung margi tuang rama miheulaan mulih ka ukur nyarengan Kangjeng Dipati tah kitu. Naon margina paman teu mulih sareng. Raden Sungsang teu gancang ngajawab, tapi lila-lila mah burung pok. Lis, kayaan kiwari geus robah. Saenyana pikeun paman pribadi oge ngarasa berat. Tapi dah kumaha atuh, kaayaan maksa kudu kitu. Reg deui eureun. Lis tayu ngabandungan manis sarega pisan. Jigana tacan pati manjing lamun ayeuna paman ngabejer beaskeun ieu pasualan ka Elis. Kahiji bisi Elis sorangan salah harti, kadua kaayaan nagara masih keneh harengeng. Sanajan perjurit anu ti wetan ayeuna teh geus marulang deui ka Mataram. Ngan anu jelas mah paman nyaah pisan ka Elis. Poma Elis ulah boga pikiran anu lain-lain. Tarimakeun ka nyaah paman. Keun tong mikiran ka sisi kagigirna. Utamana anu patali jeung kaayaan nagara dina waktu kiwari. Saheulaanan mah anu kararitu teh tong waka dijieun hancengan urang tah kitu Elis. Maksad paman, urang ulah ngemutan ka sahanya kedah kumaula, ceuk Elis tayunanya. Nya kira-kira kitu, rek saha wae anu jadi dalem diukur, urang estokeun. Tapi nah bakal tiasa kitu paman, kanggo sadirieun abdi mah asa abot pisan. Geus kajudi pamadegan Elis bakal kitu, tapi urang kudu ingat kaayaan nagara geus robah jauh pisan. Meureun Elis oge geus nguping yen dalam anu ayeuna teh lain pituin urang dieu. Tapi urang wasa nolak, dah kitu kapalae susuhunan ti Mataram. Saenyana lain ngan ukur wae anu di daleman sakumaha kapalae ti wetan teh. Tapi deui parakan Muncang, Sukapura, jeung Sumedang. Ari urang mah ngan saukur kumaula ka wayahna. Nya karita maha wae, ganti menak, ganti dunungan, tah kitu. Lis tayu teu ngomong, da puguh teu pati timu dibawa cacarita ngeunaan eta mah. Komo deui pan ayeuna geus aya bulana sasat hirup dina pingitan. Geus wae tepi ka dieu nyaritakeun perkara eta mah. Apan bieu oge ku paman geus ditetelakeun. Naon pangna urang ulah reksa kacuam caem. Ngan hiji anu kudu jadi bahan pikiraneun Elis mah kaayaan geus robah. Peun semet dieu. Kitu omong Raden Sungsang. Yeh cag heula nya hei. Sakitu anu kapihatur, insyaallah sanes waktos ieu dongeng urang teraskeun deui. Manggurus jamit mungkur amit mundur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah per mios.